Timimiti demit kunti curi jarian cadas pangeran keun ngagosipkeun aing ratu ular kuning pajarkeun aing kawin deui eta deui dukun make ngomong aing nyumputkeun siana mun aing rek nyumputkeun mending aing nyumputkeun Ardi Bakri Max sasih nu boga Facebook apa pokona eta. Cara mengembalikan harga diri mengkaning pasaya jeung salaki aduh dasiana gara-gara nama awas ya mun ngaliwat deui kalakuan maneh nu kitu teh aing nu rugi dipitnah diinjak-injak harga diri awas ya. Ya nak ari saya sok nyerahkeun. Aing ngareka sumenang ngareka kuncen tutup tulisan teh cenah da gara-gara maneh sok nyalahkeun ka orai koneng mati na liang waduk ih maneh teh sok ngirakeun sajagat raya sampai eta pamarentah ku Cibung sa Indonesia bahkan di mana-mana teh ngomongkeun maneh cik ngeprank teh kira-kira tapi aya bersyukurna maneh teh ieu anu indigo paranormal yang kana maneh teh digubungku makhluk halus nya sia teh berenya digubungku beus ka Cirebon sok nyerahkeun nah saya nak maneh teh mun lanceuk urang mah darek digebruskeun eta ka balong nyerahkeun masyarakat teh karunya anak pamajikan maneh Gusti Tayana sia teh cileupeun gara-gara sia tak kunjung jadi pensiun sia teh kabayangnya pemain bola pensiun ngegantungin sepatu, pemain bulu tangkis pensiun ngegantungin raket, pemain tinju pensiun ngegantungin sarung tinju, nyata kuncen ngegantungin naon pensiun gara-gara sia ngegantungin kaera ngegantungin gunung. Tapi hade oge katang yana eta contoh yang kuncen-kuncen seluruh Indonesia mata ulah asal jeplak sia teh ulah ngaluhian Gusti Allah sia teh kerasa ayeuna. Oh yana we separuh power aing nih greget eta ada tuh buat kakuncen ge kumana mah murolok atuh ngeri gitu aya nu ustad ngadoa sapepeuting di cadas pangeran manehna mah keur ngopi di Cirebon ngeri mana aduh aing taurai koneng lain urai koneng meureun elek koneng arah Cirebon skudeto anjir aduh aing super power mana ya na nafsu si anak ya Allah wakbar kunaon atuh si ya na ngariukeun sarerea kepolisian capek paranormal jadi turun pamor kasarurupan jadi erain orai koneng jadi dipitnah ayah ogenu ngomong majar sana disuput ke dina batu gede maneh teh padahal kan maneh ke dinu ngora kunaon sia boe dan sadu tawon umum-umum upaya nama kabeh digawean jelema kapreng tatangkalan kababada bisi nyelap didinya anjing pelacak sato digawekeun nepi ka siluman ka fitnah edan payana mah biasana fitnah jelema ka jelema timbul karena bisikan setan ieu mah fitnah jelema ka setan timbul karena bisikan payana edan goblok lah aku payana mah mah percaya deh.